bare gugumai abah jeli sebola beng dina para Yuni Pak, para Leti, Galit, Galit, Galit.
Ngariun deui, ngaleun deui, ngaralet. Iya. Tong kala katok, tong kala katok. Eta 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 eta. Sarti rerengan kedak wargi Bapak Hajat. Adi nyari. Ai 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 ai. Hirup adi ting pinoku ada jodohnya siapa mau tiasa datang deui mama jayanan wajah ngaran cik timba diriku katapi karasa kaya asaliran angin batin daun acuh muka tabang nangin apa jeli bapaknya si ganung agung payan mama jai eri wajah hadiri kuning tegak tanah tegak kagerep habi bece resep seningi suara seni senada nomekar bapaji darah modei orang akhida istia ngopi aja nih nomarani malah kedaya mama daerah madai sokaringgis sokomo lamona katakjir mama ini karawang ada ya nobager wasina den aduk ngaleci lamon aya hiburan mama ini karawang rek menanta ka abdi lalaguan bapak aji darah mau nama gara dai anak
boga keur jajan mama aja irung deui sayang malah jadi lamun. Kopi rarang geuyeun bade dara marai ingkeun anu ngabdi atuh rarapa Endrik ngolapati dikeureuyeun. Peace.